Mana bagian malam Jumat di wae kan. Heeh. Nah, kumaha sudah jadi geus dijadwalkeun orang bagian malam Jumat. Baik, ayo. Baik, ka pos. Karena Oh, rupa-rupa wae aing tari di kieu teh lah. Ya aing urang mah masalahna malam Jumat euy. Bagian teh urang wae nu malam Jumat teh kumaha. Baheula aing tahun baheula malam Jumat. Aing heula catetana malam naha memang. Urang malam Jumat. Nya aing aja pasti ngeturkeun malam Jumat deui da. Urang ngan tiluan wae. Nah, tiluan meureunnan. Aing di dieu teh. Saha? Si Setoy. Oh, si Setoy ngaronda? Ngaronda ngan bapana gering. Oh, palingan atuh nya heuh atuh mending aya opatan urang moal sieun teuing sugan. Teuing nya malam Jumat oge. Bos sendalna mah alus, Bos. Anyar atuh pil. Anyar ngumbah apa anyar meuli? Anyar ngumbah. Anyar ngumbah lah. Urang mah yang ngaranna tuh game, game. Nah, iya heeh. Ya. Sok main iya sih ya kieu game mah ya. Mah hampir. Tua-tua keladi teh anjing. Tua, tua, kangen atuh. Hei, hei, hei. Geus kuriding awak urang euy. Halo gitu ah. Urang oh, biasa wae urang mah. Emang mana cuma dia sudah tadi nah. Datang ya. Jam berapa sih enak? Jam 9.30 kurang sedaki, Bos. Wah, turun, turun. Siap. Halo, Pak. Turun, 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 turun. Gaplek, gaplek. Ayo, gaplek, gaplek. Tempat yang kalah, turun lah, ya. Jangan cara dong di pasar yang bersihan-bersihan tuh. Astagfirullah. Yang cari cewek oh, enak karak dari di kobe. Ini nah harus ya oh, orang di mana ya dia, Pak? Di tengah, di tengah. Siap, siap, siap. Siapa sih bicara gantian mana? Mang, masan rokoknya? Poho euy, teu meuli euy. Rezeki urang mah euy. Urang misi bridging euy, tunduh euy. Bener urang sawah urang mah. Perasaan eta malam Jumat gitu nya. Hah? Pada malam Jumat gitu jadi awas sieun gitu. Ini masalah maleman mah mah. Fobia mang, fobia kan kasieunan. Ye, sekarang datang jelema teh. Omong teh panjang umur ya. Sekarang kira kemarin yuk. Beli kopi nan? Kemana? Hanya ka warung sih teh banyak ka toko boy. Itu euy, patungan. Heeh, tuh patungan. Sok atuh keluarkeun. Ah, berapa tuh boga duit dah. Oh. Mana teh boga duit? Boga tuh. Urang mah aya gope bae lah nya. Gope oge. Iya aya bos. Bos, berapa bos? RT na eueuh teu datang. Nyelip di dieu euy. Heuh nya. Lain kos Doraemon teh nya. Ah, aya goceng. Kos Doraemon nah, bisa ngopi ya. Nyangka urang. Goceng. Ini kopi lah bayang atuh ada datang telat nya. Nya samenangna we. Mun bisa mah jeung urut da 2 bungkus. Nya kajeun teuing nya mana urang keneh ieu. Ka mana meulina maneh? Ya, ka warung. Heuh, nya ka warung heuh maksud teh anu deket we ulah anu jauh. Nya, ya tinju ya. Nya tinju. Nya rek dibaheum atuh. Tadi kene tempo. Jeung udu 2 bungkus. Ya. Ah, jadi lila mana mah. Jauh. Tadi dua geuningan. Duit teh sabaraha duit jadi meuli kopi teh 2. Ya mama cuma duit 6.000 jeung udud ongkoh. Sugan teh duit tambahan urang kumaha. Pan teu boga duit. Dasar pemuda kere maneh mah. Nya, ayo. Nya nu batur, lain nu teu boga. Ngonyol. Gaple ah. Ayo emang gaple. Wah, ya biasanya sok dijuru da. Luhur. Tah, aya tah. Ayo. Ayo, gaple mah sok. Arek. Ayo. Kela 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 kela. Abeh rame. Kumaha lamun urang kukuran? Ayo. Kukuran di mana? Kukuran ayo. Nyokot nam. Di mana? Di mana? Masa jauh. Neangan ka saha we? Anjeunna mah menta. Ka warga menta gitu. Aya yang aman mah kitu lembur. Hah? RT. Heeh, bener. Heeh, RT RT kajeun eta mah. Ulah kada ulah henteu pupur sama kamari ge mawa sangu ka dieu. Lapar meureun. Lapar. Ya. Ampun, di kituan. Udah ada nah. Jangan reng reng udud jangan udud. Tah tapupur sekali tah tapupur kos kitu. Jadi kumaha cenah? Kayak itu ya. Nah, mah. Ini saeutik. Oh, deui. Bawa wadahna. Mental teh. Ayo mental tok tanggung-tanggung. Beres kieu. Ayo geus geura naik lah. Saya buru lah. Urang Atur posisi. Moal moal eta ah. Mana? Moal guriling pas batur gitu sieun urang mah malam Jumaah ayeuna mah. Buangan amat sih ah. Kita ngagawekeun ka aing deui teh. Ayo geura naik buru lah. Ora apa nah? Saya ora-ora. Nah, lu kuduna mana toh aya nu kudu teh nu ora aya kolot mah. Oke lah nya. Ame teu tuduh. Orang naik mana? Beureum. Waktu lu Udah di tengah ya. Anjir. Ah, nah. Nah. Bener. Ayo panggalan kocok. Kampi empah ah. Kampi empah. Heeh. Kampi empah nu panggal anu eleh ngocok. Ayo. Ompi empah dengan gambreng. Tak, eueuh. Ompi empah. Gambreng. Oh. Ompi empah gambreng. Kade-kade ya kopi ya, kade. Ah, mana euy? Tuh, Hah? belakang ler. Oh, jalan tuh. Terus nafsu euy, hayang pupuran di dinya euy. Sabar atuh, sabar. Ah. Geus kieu nya, Bey. Perasaan teh. Urang teh bawa samping euy, samping Buat urang suara ke samping ya. Samping urang digadekeun euy. Kaluana yo kulitna ge ingat. Badak Merah aing. Sia kulit badak. Samping lagi digadekeun urang mah tak teu bawa samping. Tapi gadekeun kulit ke samping. Ampun, bener teh itu kos kieu nya. Ku aing pokona mah double balak. Bae euy. Ngecap nu kumaha heula ieu. Lah sebelah kosong atuh. Belah kosong, belah kosong. Gila. Ah. Ah, aya aing. Cicing, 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 cicing. Digencet maneh sia ku urang. Eta yo we meureun. Alabatan sasaknya. Sok, sia tah kadinya. Mang, ngaronda Mang. Ih, mana jang? Iya. Saha eta? Oh, manen Bey. Hah? Lewat urang. Oh, liwat. Sores meureun. Ora ieu. Ah, itu budak teh nempoan wae sendal. Ora ya. Jadi curiga aing ieu. Saha teh? Wah, aya sendal di aralus ya. Komo jeung kopi jeung udud mah. Thailand ah. Aduh, Ieu mah. Ulin ka saha jang? Menang babon euy. Kajol mang. Oh, budak-budak itu nya. Heeh. Kangen urang mah. Ayo saha eta tadi tah? Ayo. Oh, urang deui ya. Atuh nya Mang nya, nek ngeureui ya urang. Oh, kade kade kade. Ayo Bang. Kumaha sih cobain teh. Kudu rada dihaja teh. Udud, sendal, kopi. Oke tah. Sendal kopi. Ya, budak tadi nempoan wae sendal. Handap. Oh, kitu kieu. Asli, tadi nempoan wae. Urang curiga da budak tadi. Ulah aku ah. Iya benar budak mana sih eta nya? Eta budak kidul. Ah, eta mah perasaan maneh we meureunnan. Iya bener asli urang euy pas urang kos kitu teh tadi mainnya pas kitu tunggu euy. Kade sendal urang Mang. Bisa main deui lah. Hayu, Ayo deh, kocok lah. Utang paralitan wae tuh main euy. Aman kajol nya. Jol. Jol. Ada yang mau ngobrol di sini. Itu tadi ya. Udah aku. Naon? Tadi aing di pos. Ngaba jelema. Bukan ngaronda. Heeh. Aya rokok, kopi, jeung sendal. Mulai aing mah tanca sendal, sendal aing udah geus butut. Urang isinan we. Isinan, kumaha isinan? Nya, jujurigan heueuh. Saha jadi jurigna? Nya sia. Aing kaget. Eh kotok lur. Eh, tadi tuh pukulan aing can lapar. Pantesan. Aduh, anjing parah sih banget. Aing geus urang ka we. Ih, rokok baheula mah. Kamu jadi itu. Rata-rata make naon, Bat? Coba kamu kena teh. Aya biarkeun indung urang. Ukur jeung ukur. Ini coba coba buru. Ayo ngisi wae teh. Tarik sis. Monggo. Garap wae. Keliling jan. Pak, encan Pak euy. Keliling atuh mah. Kagok ieu. Lagi ukur di dieu ngopi tah ngopi tah. Kedeung, kedeung. Beri tuan atuh. Tenang Pak. Aya mah rumah Pak. Tong keliling enak mah. Sorangan mah rumah mah. Ayo keliling heula kontrol kontrol. Bapak we ka ditu sorangan, urang gaple di dieu ngeusian pos. Mana-mana ke masyarakat ah. Banyak kumaha masyarakat mah. Oh, kopi teh ka dieu teh. Ya, Hidangnya ancep teh. Eh, kopi teh aya. Baturna ka mana si Abah? Eueuh. Oh. Sorangan wae. Oh, ieu teh kumaha ngocok teh? Nya geus tutup aja lah ieu urang. Oh, eta nu maneh meureun. Nah, cenah ngocok teh. Awe nu batuna. Ah, we nahan pos lah. Eh, batun. Assalamualaikum. Salam. Main nih, main. Gimana tuh? Lah, turun tuh. Ke pojok tuh. Itu jujur itu tuh. Oh, itu tuh. Hai. Arepan kopi tuh. Iya sih lah. Kenal ya. Ayo. Oh, saya tahu atuh pacang oge sama turun. RT ke mana, Pak? RT. Oh, gua RT na. Area juga nama di mana? Gimana tuh? Karewa ya tuh lain Ajo, ajo kopi. Kontrol gitu eta teh. Coba, coba. Eh, iya, Beng. Asal lompat. Lagi saeutik. Baiklah, sama ini mah. Mana, Bat? Lain, Bat. Itu budakna loba. Eta. Heeh, aing geus buru geura racik. Di mana tuh? Di mana geus di dinya teh? Aman. Apuk di anjing. Baik. Ini kering sieun. Ini udud. Ya. Eta lieu. Kumaha ieu? Yang geus tadi sih. Kabohong. Iya. Kabohong atuh. Kumaha ieu? Kenapa? Iya ya. Ada pocong. Pocong. Bener tuh. Oke. Ini gimana? Burukeun. Burukeun. Banget. Geus aing. Nah, sih teh. Wah, pensiunan wajib teh. Bere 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 bere. Ayo, Bang. Nah, ayo. Ya. Ayo, Kil. Ayo. Lewat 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 sieun. Oh, oh. Si teh. Mana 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 mana. Ningali naon? Mana tuh? Hah? Ayo, bae bae di. Ayo, Kil. Apa? Mana Kil? Apa? Lewat sieun deui wakilkeun aing mah. Oh, wakilkeun. Macam mana? Nah, ayo Kil. Liwatnya, ayo. Opat ieu teh opat, boy. Opat. Naon sih nempo naon? Naon mana terang? Rusuh wae. Tah, kudu pawanyisiran wae nyawa eta malam Jumat. Bruh. Dulu kok ini mah dulu. Aing tinggalun sendal. Sudah sio kan itu dong. Sakedeung ge eueuh curiga kitu mah. Ayo nya barengan tapi nya. Ayo ayo. Jalan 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 jalan. Eh ya hansip heula tuh. Hansip. Ya hansip heula tuh. Pengamanan hansip. Aneh ho. Burat ieu burat tuh. Bos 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 dia dilatih heula tuh bos. Di mana sih pengamanan atuh. Kalem kalem bos. Jarak paling sebelah. RT mana RT? Orang bawa ke RT. Bawa ke RT. Yo, merasakan warga teh yo. Bener ya. Bener ya.